nuju ngarit jukut kanggo dombanya pak. Kanggo domba atau seueur. Seueur pak jukutna di dieu pak. Ayahnya mohon. Nah, teraskeun pak. Waktosna musim panen di daerah Subang, sapertos ieu aktivitas di kasawahan dina siang ieu parena nuju di arit. Saya pisan parena koneng pisan haraihai. Keprukan wi, bade dikepruk ya pemirsa. Kurang nina, kumaha cara ngeprukna? Bade dikepruken. Waktosna di panen parena ya. Nah, iya nuju jalan-jalan we Kang cuma. Nuju naon ya Cuk? Nuju dibuat ngalaan pare. Mohon iya parena mangkengin sakieu nya. Seueur tuh. Seueur nuju ngarit pare. Waktunya musim panen di sawah. Ya, sepertos kianya ngarit parete. Ala babon senang pemirsa. Ini pare naon cak, namina? Gapuk, pare gapuk pemirsa. Ujung musim panen.
kotak sadinten ieu teh beres, Ce? Moal. Moal nya. Moal beres sadinten nya ieu mah. Paling 2 dinten. 2 dinten beres. Ah, lajengkeun. Cing lancar. Mi bade ka mana ieu? Apan bade ka dina teh nuju ninggal nu panen nya Mi nya. Kontrol pibuaten. Mohon cing atos-atos Mi. Papahna nya. Kade. Lajengkeun Mi mangga lajengkeun. Ning bade ka payun. Runtan. Aduh, nuju taruang ya teh, wa. Aduh, raosnya nikmat waktu di sawah api moncur. Aduh, raos alhamdulillah nuju musim panen tuh di sawahnya. Mamah teh nuju ka Ciater, wa. Sangut timbel teh Ibu. Aduh, sangut timbel terasa sambelnya. Raos tuang di tengah sawah, urap kangkung, cina aduh, raos makan nama nikmat. Nikmat tuang di sawahnya Mi. Alhamdulillah. Ieu teh nami parena teh naon Mi? Pareina teh parcom. Parcomnya serang gadog. Serang gadog. Bantar gadog teh ieu teh guys, mohon nya. Cing lancar parena Mi, cing seueur. Amin. Amin. Tuju moe ieu teh wa. Moe alhamdulillahnya saya parena. Alhamdulillah panas poena ieu.